Mani lalesang kieu gara-gara hujan tuh udah peuting. Pit. Kok itu si Ipit? Keur naon maneh Pit? Isuk keneh. Ulah ngalamun. Eh Isum. Eh ka mana maneh Sum? Isuk keneh geus ka dieu. Nyare ka maneh? Ka mana deui atuh? Oh nya kabeneran. Yap ka dieu. Ipit ek nyarita. Pit keur nyeri hate. Nyeri hate kunaon? Si Aa kapergok keur selingkuh di alun-alun Cikatoma. Nu bener Pit. Nya Sum, heg awewena teh mani leuwih geulis tibatan Ipit. Emang maneh geulis gitu? Ya geulis atuh Sum, buktina kan mantan urang loba. Nya lah, percaya ke itu. Tapi bener nu ku si Aa eta mah. Mani ngajeletot kana hate. Meni asa teu ngeunah dahar teh. Teu tibra sare. Sagala teu parurun. Sing sabar Pit. Isum percaya Ipit tegar jeung kuat. Tetep seuri sanajan hatena langsa. Nyaeta ciri-ciri jalma nu hebat, kuat, tur loba jerawat. Nilai lieur kieu euy, peuting tuh damen. Eh, salahan. Oh heeh kabeneran. Heeh ka dieu yap. Eta Ipit arek. Boleh ka dieu awal. Si Ipit tuh da imah teh kotak kuncrut. Nya Sum. Pode.